Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa, tepang di sareng simkuring di channel Eva Farida. Di larangat ayeuna urang tataruk cingan deui. Mangga wilujeng nyaksen. Anu kahiji, oray naon nu leumpangna lempeng. Jawabanana nyaeta orai nuges nuang awi gombong. Anu kadua, kunaon tukang baso sok ngadon nakolan mangkok. Jawabanana, lamun nakolan kohkol bisi disangka rek ngaronda. Anu katilu, ucing naik ka Monas tinggal naona. Jawabanana turuna. Saterusna, nini bongkok kumaha sarena. Jawabanana nyaeta peureun. Banaon anu empuk? Jawabanana nyaeta bantal. Saterusna, aya tilu cak-cak, nu dua keur garelut, nu hiji deui nonton ngukul. Terus nuker nonton ujug-ujug murag. Kunaon tah? Jawabanana nyaeta soalna pas tepuk tangan poho nyekelan. Aya lima cak-cak keur ngumpul dina hiji lampu. Terus lampuna ujug-ujug pareum. Sabaraha cak-cak anu aya keneh deket lampu? Naon jawabanana pamirsa? Jawabanana nyaeta tinggal opat cak-cak. Soalna nu hiji deui indit nyokot senter. Naon bedana pesawat jeung rok awewe? Jawabanana, ari pesawat mah mun beuki luhur beuki teu katingali, ari rok mah beuki luhur beuki katingali. Saterusna pamirsa, benda mati aya jang-jangan sok ngisep darah, naon tah? Jawabanana nyaeta pembalut awewe. Kopi naon anu paling pahit? Naon pamirsa? Jawabanana nyaeta kok pilih dia daripada uing. Baju na hejo, lempang na nguriling, bari udud. Coba tebak pamirsa. Jawabanana nyaeta obat nyamuk. Yeah. Satonaon anu teu bisa mundur? Jawabanana nyaeta sato anu nukangan tembok. Bangku naon anu bisa didahar? Jawabanana nyaeta bangkuang. Di luar koneng, di jero bodas, nu apaleun monyet. Naon pamirsa? Kabari ieu mah nya. Jawabanana nyaeta cau. Bapana udud, indungna nyeuseuh, anakna cerik. Naon jawabanana? Nyaeta kareta api. Saterusna,
Naon sababna ban mobil tina karet? Naon nu biasa jawabanna? Mun tina coklat pasti digembrong. Sirengnya daun. Pribumi di luar ari semah di jero. Naon jawabanna? Jawabanna nya eta tukang beca jeung panumpang. Hayamna bodas. Naon anu hideung? Jawabanna nyaeta kalangkangna. Saterusna piramida di jerona aya harta karun. Jawabanna nyaeta bacang. Saterusna sukuna hiji panona tilu. Naon pamirsa? Jawabanna nyaeta lampu setopannya. Lampu merah. Kuda naon anu teu bisa lompat? Jawabanna nyaeta kuda nu dicangcang. Seterusna boga sisit lain orai, boga makuta lain raja. Coba teguh. Jawabanna nyaeta ganas. Disebut sakali hirup, disebut dua kali paeh. Naon jawabanna pemirsa? Jawabanna nyaeta kuda. Ya lamun hirup, mun sakali mah kuda, lamun dua kali mah kan jadi kuda-kuda. Paehnya. Kuda-kuda lain kuda. Ora hejo panona loba. Jawabanna nyaeta teuteuy. Gunung Bitu bandera kekelebetan. Naon pemirsa? Jawabanna nyaeta nuker ngakel sanu. Samak saheulai lampuna mangrebu-rebu. Naon pemirsa? Jawabanna nyaeta langit. Dipencit hirup teu dipencit paeh. Naon jawabanna? Jawabanna nyaeta rebab. Apa rebab pemirsa? Diasupkeun hejo, dikaluarkeun beureum. Naon coba? Jawabanna nyaeta seupah. Dicukur buluan teu dicukur dugul. Naon pemirsa? Jawabanna nyaeta kadongdong. Budak dugul loba kutu. Budak dugul loba kutu naon? Jawabanna nyaeta onde-onde. Onde-mande. Diajak dahar kalah naik. Naon pemirsa? Aya nu terang? Jawabanna nyaeta tukang ngali sumur. Kita dahar kalah naiknya, kaluhur. Di paraban kalah begang. Naon jawabanna pemirsa? Jawabanna nyaeta batu asahan. Perdana Menteri Jepang anu lahirna di Jayapura. Saha? Ini terang. Jawabanna nyaeta kurasa takada. Lamun keur mentas dina sasak. Terus di tengah-tengah manggih bangke anu geus bau. Muntangna kana naon? Jawabanna nyaeta muntangna kana irung da bau bangke. Lamun salat meunang naon? Lamun salat jawabanna meunang wudu. Sisina dagingna. Terus tengah-tengahnya ada kacang yang nawan merana. Jawabanna nyaeta martabak. Tah sakitu. Pemirsa sakitu wae tatarucingan dina danget ayeuna. Mudah-mudahan kahiburnya tepang deui di video-video salajengna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.